set ditonjokan eta ku adina begelela eta beki bosen tangkes buku ayah gantina ulah malu di pataran paragi urang iuhan geus wawu eta di helaran api-api urang iuhan lekair eta dina kesi itu rupanya daun kalapa ulah beker etat di leletik nah esekin ka inung bapak seturing oge naun letik kene ulah bobogohan tuting ngali budak tatangga 15 tahun kejadi randa seturing oge naun bobogohan ulah kalewihan benang dicarek ayeuna mah ukur bisa mewek bobogohan edan-edanan boga budak eueuh bapaan kemah joy bari gumbo aya gumbo Kuring oge naon bobogohan ulah.